Alladzi amarana bi ittisami hablillah wal ibtida'i anil adatil jahiliyah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu nabiyyu rahmah wa qudwatil ummah linaili sya'adah fi dunya wal akhirah. Wa qala Allahu ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi samiil alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajah. Al-ayah. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa amalan mutaqabbalan. Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau saya lihat di banner Kang Wan, judulnya teh seutik tapi nyiwit, tolabul ilmi. Kita tidak bisa tanpa ilmu. Malah ada ayatnya, Ustaz juga apal, wala taqumu laisa laka bihi ilmun. Ulah migawe, jangan mengikuti mengerjakan satu perkara tanpa ilmu. Nyieun baju ge teu make pola mah jadi sapu tangan, guys. Diguntingan we terus. Nyen seeng jadi catut areng, apa catut areng. Jadi apalagi hidup, kita beli mobil ada handbooknya. Yeah. Kita beli kulkas, beli elektro, handphone apapun itu ada handbooknya. Cik ay manusia di jengku Allah ayah handbooknya tuh. Quran guys, maka nu, ngaku iman, ngaku Islam, gawena pasyawai, can wawu jeng makna Quran. Quran mah Al-Quran ala Quran. Balikeun deui kana muludan. Ai rasul nu dimauludkeun rudet. Jawab dalin jumaahan. Ai rasul nu dimaulidkeun tiap tahun ruwet. Ribet. Ribut. Tong aku umat rasul rudet ruwet ribet jeung ribut keneh mah. Satuju? Karena di Al-Qur'an diterangkeun jadi ilmu, Rabbi zidni ilman. Kenapa mesti tolabul ilmi? Biar nambah ilmu, ngancan jadi rezeki nambahan hungkul mah. Jadi rizki nama dina doa etak warzukni, jadi rizki bagiku itu fahman. Kalau kitanya paham, maka ku saya disederhanakan. Hayang kaciri boga ilmu, akhlak sikap spontan. Lu berilmu mah dijali kehenage unik. Innalillah, masya Allah, ya alhamdulillah. Baju sari jutaan hargana ngajina mineng, tapi terjadi rizki ilmu nak dijali kehenage naon cik. Eje gewel, malah anu latah mah kanyut atah naon atuh lain diasakan. Maka saya ngobrol sama Agim, ari akhlak naon, sikap spontan. Jiwa ini tergantung isian. Kalau diisi ilmu seperti botol diisi air putih, yang keluar air putih. Diisi madu, yang keluar madu. Tergantung isian. Maka Rasulullah SAW memotivasi man sahalalahat man sahalallahu tariqan ilal ilmi sahalallahu tariqan ilal jannah. Barang siapa yang melangkahkan memudahkan kakinya untuk kepentingan ilmu, terlebih ilmu agama, Allah mudahkan masuk surga. Rasul mah anti wadul aslina. Mata istiqomah adalah kunciannya. Sahdan terkisahkan, saya punya kisah Mang Wan. Saya teh sok obrodnya. Orang itu apa cari ngintilu pada itu. Ketemulah seorang kakek tua renta tinggal di hutan sebatang kara. Kerjanya neangan suluh, geus ngumpul bawa ke pasar tukeran ku kebutuhan beas dengan sang barter lah. Tapi si aki etanya ge di leuweung jauh jeung kampus, teu pernah sekolah, dia berilmu. Satu ketika usum hujan jiga kieu pas rek neangan suluh, hujan nyiuhan dong, nu gelo wae nyiuhan. Komo nu normalnya. Nyiuhan dina gawir di tebing. Lalu karena bajunya terbasahi di keprukan, terdengarlah suara keprukan itu oleh sosok makhluk yang sedang tidur bernama harimau. Ieu pentingna ilmu ya. Ngagerem tas di maung teh. Si Aki karena boga ilmu, halem we woles.
Aduh, punten cenah kagrewahkeun nya. Maklum maungna dongeng bisa ngomong. Henteuna naon Ki, asa digosen we, asa digoput cenah. Saya teh nunutan teh tuduh. Geus sababaraha poe teu mangih dahar, aki ngiuhan. Ah, asa digoput cenah ieu mah asa dikirim dahareun. Si aki bereaksi tragis teh gitu, biasa we. Oh, laparnya. Tong ngadar aki moal piwaregeun. Tinggal kulit jeung tulang daging nyelap seutik-seutik moal piwaregeun guys. Ke hujan turun ka imah aki dahareun loba dihandap. Si maung ge da boga hitungan heueuh atuh mending ngadahar anu di imahna daripada ngadahar si akina moal piwaregeun. Ieu bukti si aki berilmu. Maung ge cicing. Tah hujan raat dituturkeun ku maung nu tadi nu dijanjikeun rek dibere dahar. Nanti kita petik hikmahnya. Si maung jeung nanya eta geus deukeut ka imah si aki. Emang boga stok dahareun naon Ki? Ceuk si maung teh. Si aki ngajawabna woles. Ai aki mah hobi teh. Daging maung jeung kulup maung jeung gule maung. Manehna, anjir ieu mah rek ngajadikeun aing korban cenah. Kalem, malah aki nu hiji mah geus dipencit diasakan. Nu hiji mah dikeueuman kene nadreum. Ah heureuy si aki mah. Si maung nguliwet ka pipir imah si aki ningali nadreum. Bener weh, pas ngendeng di nadreum aya beungeut manehna maung edan lumpat. Goblok ieu aki-aki teu heureuy cenah. Secara psikologi Kang Wan, ya. Yeah. Tilu poe tilu peuting teu mangih dahar terus mangih kareuwas, apa yang terjadi? Salatri guys, ngadegdeg dikorogarin, ngalempreh we si maung teh. Si aki ngaluarkeun tanaga teu ngalawan maung. Karena boga ilmu. Datang monyet. Apa monyet? Monyet teu apa monyet? Monyet, tenyom. Ningali monyet, si monyet ningali maung ngalempreh, ngomong dong. Naon maung jiga aya kareuwas? Goblok pagi jeung aki-aki sakti cenah. Nu mana? Eta nu imahna anapeun gunung. Bageun are cau ka urang mah. Alina, aslina ngan beuki heureuy cenah. Aing rek didahar cenah. Henteu gerayu urang ulin jeung urang aya batur mah. Naon jaminanana? Nyokot areuy hiji ditalikeun kana beuheung maung, hiji kana awak monyet, bising monyet rek marabkeun manehna ka si aki. Si aki kan jam terbangnya tinggi di leuweung mah apa suku 2 suku 4. Aya nu ngadeukeutan imahna kocrek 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 si aki nololi tinu jandela. Nah hanya mawa teh hiji kan pesen teh 2. Apa yang disimpulkan? Goblok, ieu mah rek maehan aing. Akhirnya apa yang terjadi? Si monyet kagugucur ku maung, maung paeh, monyet paeh tamat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naon ieu? Matak dina surat Mujadilah ayat 11 ayat janji Allah. Hayang harkat martabat darajat naik yarfa'illahul ladzina amanu minkum wal ladzina utul. Ieu dangdanat di jam 10 ieu. Sagala dipasangkeun. Malah di jam 3 subuh heula ka dieu teh jihad atuh. Ningakeun salaki ningakeun anak nya naik ojek bulu mata hiber balik deui handphone tinggaleun. Maka barang siapa yang wafat hendak mengejar ilmu dia syahid. Berat ieu teh nepi ka dieu diuk ieu teh. Saya perhatikan ini duduk ibu-ibu beberapa menit saya kajian dengan saya tingali posisina. Aya nu geus beberapa kali ganti. Gubrag ka dieu. Gubrag ka dieu. Aya nu izin we nangunyar aya teh. Asam urat loba ngahakan kol teh. Artinya manjada wajada bersungguh-sungguh pasti berhasil. Sampailah di sini dengan izinnya. Alhamdulillah. Baheula ketang manjada wajada teh ayeuna mah manjada lajada. Ibu-ibu teh sopi we nyekro terus rek ka masjid pabeulit paketna lawang panto bayareun salaki. Rudet rea urusan dunia we tenangna. Kembali kata Sayyidina Ali, apa keutamaan ilmu? Ilmu mah ngajaga harta mah di. Ibu bade ilmu bade harta. Ini yang pernah ditawarkan oleh Allah kepada Nabi Sulaiman. Wahai Nabi Sulaiman, hayang harta hayang ilmu. Sulaiman memilih ilmu, harta pun dapat. Awas, menebak terjebak. Ibu boga salaki hayang nu beunghar, hayang nu berkah. Nu berkah mah pasti beunghar. Saya keur keuheul ka si Lesti. Geus tong jadi gibah. Heuh, eta mah curhat. Heuh kan beunghar atuh, tapi kan dicabok. Semenjak itu Lesti nyeun status hayang boga salaki ustad, langsung gua aing di unfollow. Sing aing jadi korban. Saya mah teu kasep di Kamang Mawan kan payu.
Beda jeung ieu GGM ganteng-ganteng mubasir. Pamajikanna teh hiji we. Perkuat pusat kerja banyak cabang, juga material ya di mana-mana. Ya. Jadi mau kaya, mau berkah. Mau pintar, mau soleh. Orang soleh pasti pintar, tapi orang pintar minum tolak angin tinggali na iklanan. Matak mencari ilmu biar soleh, bukan buat biar jadi pintar. Fir'aun pintar guys. Sa'labah, Korun palinter, tapi soleh te. Maka targetnya kolakeun budak, targetnya ngan ilmu teh, aya efek ngajina teh ngajinis ngajirim. Jadi memberikan solusi, maslahat, aing mencari sensasi, aing S1, S2, S3, nya S3 teh sudah seri sorangan. Nya, saya belajar tentang ilmu. Punten brother, kunaon nu gelo eueuh nu beunang ku corona? Da geus gering. Geus ilmu deui wae. Lain geus gering. Jaga jarak jeung sasaha. Sok aya teh nu gelo ruang riung. Nya urang da teu gelo atuh jaga jarak jeung maksiat teh. Kunaon nu gelo teu beunang ku corona? Teu dipikiran. Ibu kamari nguriding nguriang lain ku covid jeung ku wabah lain. Ningali ikatan cinta si Andin hese ngajuru ngilu bebeten gegeran. Ngaca aing teh ruang tipi teh bau tai, pamajikan ngilu busiat. Gegeran baperan bawa perasaan. Kadituna koperan korban perasaan, baperan tambah koperan bagasi, bahagia enggak sedih iya. Khotam ikatan cinta lupat karena layangan putus. Kabe jamenut ka salaki sieun salakina jiga si Aris. Baper ku si Lydia. Peda indit ka Kapadokia jeung si Aris. Kabe pro ka si Kinan durur lain wawunter udah teu caing teh. Kodaran ta eta covid teh. Kemari Mang Wawan, saya Mang Dani covid kemari. Kosong piduiteun euy. PSBB pekerja seni babak belur. Uwe panggung Jumatan teu meunang pengajian dibubarkeun. Karena Jakarta lagi naik, guys, tong dipikiran. Kunaon nu gelo sehat? Teu dipikiran. Teu boga sawah ge moya anu di sawah saha, sia teh mah tara ribut sertifikat. Teu boga kebon nongkrong we di kebon saha. Matak bablas. Sakapeung hareudang ngagoler we tengah jalan. Plat beureum ge mararepet ku si eta mah. Cir sultan pisan teu aing teh. Sakapeung kabita ku nu gelo ngan haroream leuleumpanganna sok we rek karelo mah. Tapi guys, tak gelo-gelo dan nu gelo mentas mah culang cileung, betul? Nu nyebut betul pernah gelo. Aing mah nanya nak nu gelo. Artinya ada kontrol di situ. Tak kontrol ulang mah ku elmu. Matak baca Quran teh urang mah. Aya mobil karasa seutik ka bengkel padahal mun diulik aya dina buku petunjukna. Maka wala taqu ma laisa laka bihi ilmun. Jangan kau ikuti satu perkara tanpa ilmu. Inna sam'a sungguhnya pendengaran, wal absara penglihatan, wal afida dan hati. Kana anhu mas'ula, semua akan diminta pertanggungjawaban. Ieu teh kadieuna teh karena Allah, karena oleh. Mun karena Allah, saya can ngaji geus aya pucuk harum. Da karena Allah ieu mah efek samping. Aya korma nya disponsori oleh semua satu ofisial, didukung oleh Mikomol Kopo Bandung dan para sponsor dan tenan lainnya. Ieu efek samping keur macul mangih belut cokotong. Nu jomblo balik ngaji panggil jeung jodoh cokotong. Tanya heula bisi salaki batur karena cuka cokot teh begitu. Rudet orang dieu mah yeuh. Didoakeun nu boga hutang sing lalunas. Uwah kaera arulin kamu. Storina jalan-jalan tapi gaduh sametan. Lain amin, kicil iroh. Tiap ngaji, tiap amin teu lunas-lunas berarti. Lunas blender nyokot dispenser. Lunas dispenser karena hair dryernya blunder atuh ngayer liur. Lain amin, kicil. Tapi insya Allah, ya, ku sabar mah kesel. Ya, itu karena Allah, karena oleh. Mun karena Allah menang efek samping. Tapi nu ulama karena oleh, oleh karena jeung karena oleh-oleh. Ieu pernah aya nasyidna, barang siapa Allah tujuannya, niscaya dunia akan melayaninya. Aslina wani diriungkeun. Maka ulah disorientasi, ilmu ngabejaan. Ulah nuturkeun hiji perkara tanpa ilmu. Bising capek gawe teu kapake diteke.
di retur, di reject, rudet tuh, rugi tuh. Mantak wayahna, kurang nyaho takbir jika kita teh di mana, ruku jika kita teh di mana, sujud jika kita teh di mana, ulah taklid, ulah tuturut munding, migawe iji perkara tanpa ilmu, engkena capek gawe teka pake di teke. Maka murek balik tong di engke-engke, disingka buru jadi bang, ke tulis yang status. Kalau mau berbuat baik jangan dinanti-nanti bising keburu mat. Sok rangkai bingkai jangan lalai dan terbengkalai sebelum jadi bangkai. Kematian husnul khotimah. Ibu apa Mang Oded wali kota Bandung wafatnya di mana? Lain di mall, di masjid. Husnul khotimah. Naon ibu rek ulin kamu asal makal wudhu heula. Komo usum virus, sanitizer mah leungeun hungkul. Wuduman nepi kasiku banget celi sirah jeng suku sakti. Saya temenang covid 2 tahun. Temenang. Pernah ketang pas delta hilang penciuman tilu poe. Ah jempling we. Cager nanti jam 1 peting ke ATM. Nyokot duit tumpang anyarna. Anjir. Langsung balik deh. Istri saya merinding pas delta. Beb. Saya panggil istri saya beb. Beban. Tuh ngingilu wae. Jadi saya nyanu. Nya. Istri saya panggil saya Sai, Saiton. Istri saya curhat, ah cenah aku merinding 9 hari nyeri awak. Wah terindikasi, hilang penciuman enggak? Kan masih ayah, ah ciuman mah, jadi aman curhat. Ya, jadi tong di pikiran setan. Ya, tak kunaon ku wudu, berwudulah sebelum di wudu. Mereka manawai wudu, Mang Oded karena kebiasaan ke masjid, wapatnya di masjid. Ibu ngaji-ngaji, tapi TikTok lebih dominan. Da bae lama TikTok teh di leubuan atuh. Nah, ya yeuna mah di laguan. Oh, ti kotok eta mah. Nu urang paur ibu maot keur TikTok. Sakopo ear viral si ibu eta maotna keur TikTokan. Tong gibah ca aing teh nyaho ti mana? Eta ambulanna didengekeun teh slebel slebel slebel. Anjir, ieu mah dikuburna ge kudu dicitayem mah. Jeung si bonge. Bukan kematiannya, sedang apa kita dijemput malaikat maut? Raja-raja mati, rakyat biasa mati, orang kaya mati, orang miskin mati. Daun sambu dipetikna nu ngorak keneh, loba orang nu mah. Ayeuna ustad nu kolot can manaot turunan bako eta mah. Da bako nu dipetikna geus kolot mah. Jadi bukan di situ masalahnya. Ilmumu ada enggak? Dang kege mang wawan nu ditanya di kuburan teh lain man robuka wa imamuka dalam satu riwayat mah ma ilmuka, apa pengetahuanmu? Apa ilmumu bihadar rajul tentang lelaki ini bimakna Muhammad yang diutus untuk menjadi contoh manusia nyontoh ka dieu teh ngikuti eksempel teh matak mun pesen sesuatu teu ngikuti pola di reject takunu pesenna. Saya punya contoh di sini pentingnya ilmu. Mun rek lebaran kan mareuli baju aya nu ngaput oge kan. Aduh hayang kena planel juga Ustaz Epi ukuranana nanaon sok boga bahana meuli cigonewa. Datang ka tukang kaput. Tapi punten, si ieu teh pupunukan, bongkok jelemana teh. Hayang baju juga urang. Nyeun ka tukang kaput ku. Diukur ku tukang kaput panjang lengan, lingkar pinggang, luas bahu, jeung nu ngajendeuna diukur, ditulis. 3 hari singkat cerita beres eta baju. Apa yang terjadi? Mangapa tos rengse? Alhamdulillah diajaran di ruang pas, biasa meuli baju timon nyingsat, pungsat. Ieu mah ngepas. Tapi cek nu nyeuna mane teu tasah nyeun wadah ieu ngahina aing cenah goblok. Eh ameh sae. Sae cek nu nyeun can tangtu sae cek nu pesen. Matak dina ibadah kudu aya ilmu, ameh teu mawa karep sora. Mun meuli kopeah sereg tong disopak sirahna sia teh. Ganti kopeahna. Quran mah wantun geuleuh teu wantun ulah geuleuh ti dituna sakitu. Mangga teu ngabatikeun. Matakna lamun urang katabrak kereta, nyalakeun kereta salah urang. Kareta mah geus puguh jalanna. Tadi dinya pentingna ilmu teh. Matak hirup mah kudu jiga kereta api, mangawan. Telat tinggalkeun nya. Ngahalangan tabrak, siap. Kudu kitu disiplinna. Saya pernah nyeri hate ku kareta rek ngaji ka Jakarta, telat 5 menit ditinggalkeun. Jir nyeri hatena mangkaning menang meuli. Sukan. Sekarang mah rada gancang, telat 2 menit eueuh toleransi ditinggalkeun saya tahu basa-basi. Aing nyeri hate, subuh kareta can datang aing geus ngabedega, kareta datang aing nu lumpat. Ngarasakeun kumaha perihna ditinggalkeun.
ke stasiun goblok cina. Taulah kita. Jadi yang penting kamu tanya sepakat. Kata Sayyidina Ali, ilmu itu menjaga, tapi kalau harta itu dijaga. Ilmu itu disampaikan berkurang malah bertambah, tapi kalau harta dibagikan berkurang secara jat. Maka mending ilmu mending harta. Sok ku ilmu mah bakal benang nanaon ge. Aslina tong boro akhirat dunia ge. Man aroda dunia bil ilmi arodal akhirah bil ilmi. Tong boro kahadean mangwawan nyieun kajahatan wae make ilmu mah teu kudu ripuh. Tanda tangan 100 miliar kuleungeun. Tapi coba nyieun jahat teu make ilmu. Maok nyumput di gemrong reungit. Nyopet di nubes karena ngagenok disangkana duit loba padahal bako ditenggelan ku sadamri bodoh maokna teu make ilmu lain keur nganjurkeun mun rek jahat make ilmu saking utamana ilmu ren apalagi dalam urusan ibadah kepada Allah. Maka Rasul diutus untuk menebar ilmu seperti layaknya hujan yang turun dari langit yang menimpa bumi, lalu bumi yang mana yang ditimpa air hujan itu tergantung mun taneuh lembab tumbuh tetumbuhan yang bisa dipetik hasil di tuai buah. Taneuh subur berarti. Aya taneuh nyangkrung di kopol obata jalan jak-jeklok menampung air ketika hujan turun masih bisa dimanfaatkan. Tong dikihan cek tadi sing diinum ucing, diinum anjing, manfaatkeun eh. Jelema rajin ngaji ngan teu manfaat bagi dirinya hanya menampung ilmu. Berarti kitu cai nyangkrung. Teori we kabatur, entrepreneur motivasi tapi dirina tidak mencerminkan dia yang memiliki ilmu itu. Nu parah mah teka pangaruhan hujan turun teh cai teh lewat beton berarti si eta mah. Amun taneuh mah cadas. Kalaupun melahirkan sesuatu, menumbuhkan sesuatu, lumut diinjak bikin terpeleset orang. Cik urang konversi. Saya mau tanya, ari urang nu diciptakeun di mana? Di nu naon? Sepakat? Tak tong gede hulu bising teh asup helm, urang teh dulur. Dulur jeung cengcelengan, dulur jeung coet. Aya jelema nu jiga coet, aya nu disaritem nangkarak we nungguan mutu datang. Tinu taneuh teh eta ge. Aya jelema jiga kenteng, aya moyan we. Atara aya kenteng luncat pas hujan. Curhat pas panas di dinya we memposisikan diri geundak kenteng. Aya jelema jiga kenteng, aya batur ngaji ieu mah moyan, batur jumaahan ieu mah moyan. Ditanya jiga nu bener, eh mana leungi lupa ngajian jeung jumaahan? Alhamdulillah istiqomah tara kagoda ku nu ngaji. Abi mah kenteng. Aya jelema jiga bata. Bata mah mun disimpen di dinya cicing we can dibongkar mah. Saya jelema ge cicing we eueuh kahayang. Cik atuh da urang mah jelema teh tina taneuh jadi jelema, tugasna ibadah. Tugasna khalifah kudu boga ilmu mimpin teh. Tugasna leuwih dakwah. Nya. Mata kurang tong sombong, dulur jeung kenteng jeung taneuh jeung kenapa sujud itu? Sujud itu timbul rindu kepada asal muasal kita diciptakan. Maka bedakeun urang teh jeung makhluk nu disebut nu tadi nu lain. Kunaon bedana? Ku ilmu. Maka jelema dibere akal. Sirahna diluhur, beda jeung munding. Munding mah sajajar jeung awak. Lamun lapar sirahna kahanap, artina sirahna nu diatur ku beuteung. Beda jelema mah beuteungna nu diatur ku sirah. Daharna make ilmu bismillah heula. Ame jadi bernilai ibadah. Ai domba dahar jukut sok bismillah cara bu. Tong dijawab ai teu pernah jadi domba. Ari hayam dahar huut bismillah heula teu. Keun we dahayam ngan urang mah ngadahar domba dahar hayam kudu make bismillah. Karena domba hayam jeung jelema beda. Domba hayam mah maotna ukur bilatungan, urang mah jelema aya balitung. Ta eta kunci kudu make ilmu teh nya. Matak bridging nama sakitu emang wawan. Mete saarah teu asa jumaahan di singanul badena ros. Yang pertanyaan bagus ada bonus dari saya spesial. Nah. Yang pertanyaannya bagus boleh pulang duluan. Sok mangat jumatan bu. Bapak pilih bade ayah patarosan kanggo ustaz. Tukang putu ya teh ngahiungai. Mangga pilih ayah dong. Yeah. Roskin. Mana naros? Ibu, bapak, kengeng hadiah lah. Mangga, oh iya. Kanannya ya. Teh, kadi teh. Siap. Sebelah mana, sebelah mana? Sebelah sayap. Sok.
Bismillahirrahmanirrahim. Ini teh seragam memang atasannya coklat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mic-nya deketin, mic-nya deketin. Perkenalkan nama saya Ibu Nini. Saya kedengeran tuh, kedengeran? Kedengeran. Saya mau minta semacam apa ya, petunjuk atau apalah gitu. Misalnya di keluarga ada anak yang belum melakukan sholat. Itu harus gimana sebagai orang tua atau yang intinya sebagai ibu gitu ya. Yep. Atau ada doanya atau gimana gitu. Saya mohon petunjuknya dari yep. Pak Ustadz. Tapi ibu sering mengingatkan gak? Sering, okay. Alhamdulillah sering. Siap. Sok, satu orang dulu ya. Jadi si Putra terus saya oke cenah bi anu bade. Ini problem memang. Ini kuatnya diawalkan nih. Pendidikan itu enggak bisa pendadakan, harus pendudukan. Barudak ayeuna mah Bu, teu bisa ku pidato, kudu ku conto. Teu bisa ku ngahuntu, kudu dibantu. Teu bisa ukur ngawaos kada ka hartos, karaos, kabuktos ku dibantos. Ini kesulitan mantak si ibu nanya ge. Kumaha Ustaz tip and trick? Memberikan tahu kepada anak supaya rajin sholat. Hiji ku contoh, tong ku pidato. Jadi ibu selalu sering sholat di kamarnya. Karena barudak ayeuna mah ngalawan. Jiga ka bapana, jang ka masjid. Ari bapak, bapak mah kagok persip. Ah abi ge kagok ku bapak. Ka masjid enter udah heueuh teteh. Jadi barudak ayeuna mah kudu ku contoh bu. Ulah bentik curug balas nunjuk. Capetang balas miwarang. Ini quotes-nya nih. Pendidikan gak bisa pendadakan, harus pendudukan. Terus nuka dua, budak teh lain nu urang. Budak teh nu aul, bejakeun we ka Allah kanu gaduhna bu. Abi mah urang mah sebatas katitip. Robbi habli minas solihin, taeta doana. Hanya doa yang merubah takdir. Ya Allah solehkeun pun anak. Di wartosan maatos, tugas abi beres, ngan abi terido mun pun anak turunan abi asup neraka. Robbi ja'alni muqimas shalah. Ya Allah jadikan ieu budak sing jadi ahli sok. Beres tugas ibu mah. Tah ieu ge doa kolot. Si mama mun ngamek milihan kata-katana juara. Ibu kan sok saceplakna matakna kudu aya ilmu, rek ngamek ge make masok ngaji jadi ngamek ka budak ge make ilmu. Loba ibu-ibu ngambek ka budakna Kalimantan jiga kieu. Sia mah jiga bapa sia monyet. Cek anakna teh aing mabet kawin jeung Sun Gokong atuh. Jadi anakna keras sakti. Awas moal rubah awakna jadi monyet tapi minimal kalakuanana. Tah ibu ku ibu sering diplong, ditiup mun-munanana komokeun sare. Ya Allah, lembutkan hatinya. Jadikan dia orang soleh, anak soleh, ahli sholat. Rabbi habli minas sholihin. Rabbi habli hukma wa alhikni bis sholihin. Rabbi ja'alni muqimas sholah. Tekudu nyahun. Tiupkeun. Angin dos. Abi minang diletak tarang ku si mama. Saking ngelangna si mama kanu dilahirkan anak. Kusabab ngelahirkan teh nyeri. Mama embung nyeri dua kali. Geus nyeri ngelahirkan. Bejaan sudah. Ikhtiar mah usaha. Ya. Ikhtiar perbuatan, rezeki, aya perubahan, kejutan. Hanya doa. Ya. Kang Wawan. Pasihan? Ya. Mangga. Mangga. Nu tadi pasihan heula. Nu mana? Nu ibu nu tadi yang ngasih pertanyaan. Tapi ada pertanyaannya biasa. Oh. Ya. Ya. Kela ibu teh setis itu absen. Ya. Berarti mau king hadiah. Sok ya. Tong dieu ya. Happy. Siap. Kapungkurnya pun anaknya kan sok kasih. Kirang caket bu. Ya. Sama si Ate kalau dia tak lagi main PS, saya susulin ke tempatnya suruh sholat dulu. Yuk kita pulang sholat dulu. Gitu. Yeah. Kan. Mau asar balik lagi. Susulan. Maghribnya keluar lagi yeah. Sebelum baca Quran teh gitu. Susulan dari. Terus anak si Ate, ya. Sama anak si Ate bilang gini. Ya, Mama. Jangan disusulin atuh, udah saya teh udah malu, udah gede katanya. Yeah. Malu kenapa? Saya suka dibilangin sama teman-teman teh anak mama gitu. Yeah. Jadi saya teh kan gimana tuh harus saya jawab ke anak saya gitu. Siap. Ada komitmen, Bu. Mama abi isin disusulan wae ku mama ku barudak sebut anak mamanya salat atuh. Sok daripada ku mama ieu tempat PS di jieun Masjid Al-PS sok. Leuwih era. Sok jadi bukan tidak boleh main PS tapi ingat waktu salat. Berapa
poinmu dari PS yang kamu mainkan sehingga kau meninggalkan sholat. Nya. Eta teh Bu efektif mah ieu mah pengalaman abinya Bu, mun jelema geus hese diomongan, salat we dihareupeunana. Salaki hese hudang salat we dihareupeun awakna tong make ruku tong make sujud. Insyaallah aja, ya goblok nganggap aing jenazah. Abdi mah misah nu pasehake tara ku omongan, salat we. Jadi ku contoh Bu, sampe nu pasehate bubar sorangan, bubar anjing anu salat tuh. Dan itu cek ayatnya ke wasta'inu bisobri. Ibu tekuduk ucapan, ibu nyanak sajadah sholat, we harapun komputernya mau ayah protes anak mama itu iya, mama masihin budak asup neraka sakit itu di pusat mah berat ya, ya, mana, teteh, no koneng, no koneng play dia teh, kumaha cemun main PS nempel ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Haturan Pak Ustadz, kumaha damai. Siap, Umi. Ini pertanyaannya bebas, Pak Ustadz? Bebas. Begini Pak Ustadz, saya mau bertanya, apabila ada seorang orang tua yang melakukan KDRT terhadap anaknya. KDRT? Betul. Oke. Okay. Psikis misalkan ya, Pak Ustadz ya. Terus, misalkan anak tersebut sudah dewasa, terus menikah, melakukan KDRT yang pernah dialaminya. Iya. Apakah itu termasuk dosa jariah untuk orang tuanya? Dan bagaimana Pak Ustadz biar menghindari dari dosa. Oh siap. Terima kasih Pak Ustaz. Sebelumnya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma inni a'udzu bika min mudhillatil fitnah. Ini fitnah ya yang harus dibenahi dengan ilmu. Kata Nabi la takdob. Jangan marah. Walakal jannah. Kalau kamu ingin masuk surga, syaratnya satu, jangan marah. Kurang kadang tersadar budak jadi pelaku KDRT nyanya dari contohan ku kolotna. Ini yang terkecil. Mamah mah teu hayang boga budak keur gede amek. Awas ya mun gede amek. Eta mamah keur naon. Mamah mah mung boga budak keur gede wadul. Beres kitu aya telepon di sada. Mah ini ada telepon mah. Rek asa rek ka mamah bilangin enggak ada. Berarti sedang mendidik secara otomatis. Ieu mah kan pernah dicontohan ku bapana. Nya otomatis tuh DNA eta mah. Eta mah kudu istighfar berjamaah. Ikut kajian seperti ini, maka judulnya tolabul ilmi. Kege eureun sorangan geus ngartieun mah. Mun ku abi dibere pengertianana, A, indung maneh teh awewe. Pamajikan maneh ge awewe. Mun maneh nganyinyeri pamajikan maneh, sarua jeung nganyinyeri hate indung maneh. Kege geus di jero karasana mah, hese beberesna. Matak si rezeki ge ceuriknya, mun teu dicabut perkara mah bubuk. Hmm. Matak lebih baik mencegah daripada mengobat. Tah solusi nanti keur digawean ayeuna tolabul ilmi keng remnya lira insyaallah leuwihna ku doa ya Allah jauhkeun murang kali abi tina fitnah eta teh kare ka DRT can ka DRW ka dituna ka lurah ka camat ka bupati rudet teh pokona. Ya ini Bu ada cemilan Bu agar tidak terlalu penat ya. Ya mangga Kang Kamatep dari bapak-bapak nih dari bapak-bapak tapi kelak sekedap Kang Wan sekedap ieu ya. Ada email masuk. Oh, email. Kita bacakan dulu. Ya, oh. Ini yang harus bacakannya Kang Epi. Kang Ustaz Epi. Mangga Epi. Email. Email ini ada email. Oke. Biar ada bekas. Ya. Saya sok era ku luak. Luak mengising nawe jadi kopi. Manya orang diuk di mual wajib hendak salat sunat itu disuruh pindah tempat biar ada bekas kebaikan. Biar ngajina ngajinis, ngajirim dan berbekas. Kami mengajak seluruh jamaah untuk berdonasi yang akan dimanfaatkan untuk pembiayaan operasional dakwah semua satu manajemen dan meminta panitia tim untuk melakukan sundukan sambil acara berjalan. Ya. Pertanyaan jalan nanti ada sunduk keliling Ibu. Ya. Tong sieun miskin gara-gara berbagi, tong sieun malarat gara-gara sedekah, eueun nu miskin gara-gara sering bersedekah. Unpik unpik alaik, nanti Allah yang menggantinya. Sedekah. Sok pertanyaan terakhir ya. Sambil sunduk sambil kita pertanyaan-pertanyaan. Ada lagi? Laki-laki, oh, boleh berdiri, berdiri. Dibuka maskernya boleh? Ngorakene. Ngorakene yang selalu kasih ini. Ya, Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam, dari mana Kang? Abdi Roni Irawan. Abdi Tibuah Batu Kang. Siap. Abdi Bade Bertaros Kang. Siap. Ustaz Acana, kumaha carana agar kita sebagai generasi muda
untuk beristiqomah dalam berhijrah. Oke, gitu Kang. Siap. Terus kalau dilihat dari segi lingkungan, lingkungan semacam apakah yang mesti kita jalani agar lebih memudahkan atau meningkatkan rasa beribadah kita? Siap. Terima kasih Kang. Ini pertanyaan sering muncul di kajian-kajian kita ya. Bagaimana tip and trick supaya stay on the track, istiqomah, teka bawa ku cakaba-kaba. Satu kunciannya, ingat mati. Kadituna ingat Allah, ingat mati. Allah dulu, Allah lagi-lagi-lagi Allah. Tong loba dedengean. Tong loba ngadengin itu perlu didenge. Munayang istiqomah. Karena penyakit datang dari apa yang didengar. Urang karek diajar hijrah ke masjid, dua lengkah langsung enu komen, si anjing ke masjid, goblok, jingkang toh. Jangan ingin dinilai, yang penting bernilai. Matak saya awal-awal make kupluk, trik, ame telu badedengean. Tului urang adan, si eta edan, adan. Tului urang bijina TV, si goblok jadi ustad. Kalau berhijrahnya karena manusia, Anda berhenti di situ. Tapi mun berhijrahna karena Allah, insya Allah. Kenapa lelah? Karena tidak lillah. Kenapa hijrahnya mengeluh? Karena tidak mengallah. Kenapa hijrahnya tidak bertahan? Karena tidak bertuhan. Itu kunciannya. Ingat Allah, ingat mati. Selesai. Nah, bagaimana Ustaz? Untuk bertahan, cari lingkungan yang sefrekuensi. Karena doa nage Rabbi habli hukma wal hikmi bistolihin. Tebisa soleh sesoranganan. Tapi kudu aya lingkungan yang seperti ini. Insya Allah semua akan indah pada waktunya. Keep istiqomah. Doana ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinik. Wahai zat yang membolak-balik hati, tetapkan hatiku pada agamamu. Kuy. Hiji deui Mang Wan, hiji deui. Ya. Sebelum ditutup dengan doa, karena ada hiburan lagi ya, Mang Deni Java Jeff. Satu lagi ya. Siap. Teh. Oh iya, jangan lupa tonton di YouTube channel TV Harmony dan share, like, and subscribe ya. Ini ada kita diliput oleh TV Harmony. Siap. Cek, cek. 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 Ustaz, saya mau tanya. Tokernya beak. Tokernya beak. Kang, Kang. Tau. Nah. Iya, sekali emang ya. Steng, steng. Saya punya teman. Dia nikahnya sudah 10 tahun. Masih belum punya anak. Terus ada saudaranya kasih anak. Dan teman saya ingin kartu keluarga semuanya atas nama teman saya. Jangan atas nama family lain gitu. Itu gimana, boleh tidak dalam agama gitu? Kadang abi ge sok nginyum kartu keluarga nu lain eta teh. Eta mah urusanna lain jeung agama, jeung pamarentahan. Kadistuk Bu. Kadistuk. Tapi enggak boleh sebetulna mah, karena nasab itu jadi kaitannya jeung waris. Waris. Makanya enggak boleh mempermainkan bin. Ya, itu secara spontan dan sepakat tidak boleh. Kenapa dalam Islam ada wawan hanura bin, epi bin, itu untuk membawa nasabnya. Lamun dipihapkeun karena keluarga batur, rugi nu boga kartu keluargana teudunan nyeuna gitu maksudnya. Yeah. Jadi enggak boleh. Ya, simpel nama gitulah. Ini hujan lagi turun. Yeah. Ada beberapa kesempatan mustajab doa. Satu sedang safar, dua sedang memiliki wudu, tiga hujan sedang turun. Dan kita akan berdoa semoga kaitan dengan tema menjadi terjewantahkan dalam kehidupan sehari-hari yang menjadi akhlak kesananya dan menjadikan kita jalan masuk surga. Yuk sekali saya sekali semua. Allahumma Allahumma ya Allah ya Allah nawir qulubana nawir qulubana cahayai hati setiap kami cahayai hati setiap kami binuri binuri dengan cahaya dengan cahaya hidayatika hidayatika petunjukmu petunjuk sama sebagaimana nawartal ardo engkau cahayai bumi ini
binuri, dengan cahaya, samsika, mataharimu, abadan-abadan, selama-lamanya. Rabbi, ya Allah, ya Rabb kami, zidni, tambahkan kepada setiap kami, ilman, ilmu, warzukni, dan rizkikan kepada setiap kami, fahman, pemahaman. Allahumma, ya Allah, inni, aku, as'aluka, memohon kepadamu, ilman nafi'an, ilmu yang bermanfaat, warizkon tayyiban, rizki yang baik, wa amalan mutakabbalan, dan amal yang diterima. Doa hujan turun, Allahumma, sayyiban, nafi'an, ya Allah, jadikan hujan ini bermanfaat bagi kami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Saya tutup dengan pantun, ibu udunan cakep gitu nya. Kaseke panjang kaseke pondok. Pamprokna di cicitu. Ceramah marek panjang rek pondok, anger amplopna mangan sakitu. Ka cicitu meuli kopea. Sakitu we ah. Hiji deui aya tomat aya peuteuy. Tamat euy. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alladzi amarana bi'tisami hablillah wal ibti'adi anil adatil jahiliyah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu nabiyyu rahmah wa qudwatil ummah linaili sya'adah fi dunya wal akhirah. Wa qala Allahu ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi as-sami'il 'alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajah. Al-ayah. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa amalan mutaqabbalan. Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau saya lihat di banner Kang Wan, judulnya teh seutik tapi nyiwit, tolabul ilmi. Kita tidak bisa tanpa ilmu. Malah ada ayatnya, Ustaz juga apal, wala taqfu ma laisa laka bihi ilmun. Ulami gawe, jangan mengikuti mengerjakan satu perkara tanpa ilmu. Nyieun baju ge teu make pola mah jadi sapu tangan, guys. Diguntingan we terus. Nyen seeng jadi catut areng, apa catut areng. Jadi apalagi hidup, kita beli mobil ada handbooknya. Yeah. Kita beli kulkas, beli elektro, handphone apapun itu ada handbooknya. Cik ay manusia di jengku Allah ayah handbooknya. Quran guys, maka ngaku iman, ngaku Islam, gawena pasyawai, can wawu jeng makna Quran. Quran mah Al-Quran ala Quran. Balikkeun deui kana muludan. Ai Rasul nu dimauludkeun rudet. Jawab dalin jumaahan. Ai Rasul nu dimaulidkeun tiap tahun ruwet. Ribet. Ribut. Tong aku umat Rasul rudet ruwet ribet jeung ribut kene mah. Satuju? Karena di Al-Qur'an diterangkeun jadi ilmu, Rabbi zidni ilman. Kenapa mesti tolabul ilmi? Biar nambah ilmu, ngancan jadi rezeki nambahan hungkul mah. Jadi rizki nama dina doa eta warzukni, jadi rizki bagiku itu fahman. Kalau kitanya paham, maka ku saya disederhanakeun. Hayang kaciri boga ilmu, akhlak sikap spontan. Nu berilmu mah dijalikeun age unik. Innalillah. Masya Allah. Ya, alhamdulillah. Baju sari jutaan hargana ngajina mineng tapi teu jadi rizki ilmuna dijalikeunna naon cik? Eje gewel malah anu latah mah kanyut atah naon atuh lain diasakan. Maka saya ngobrol sama Agim, ari akhlak naon, sikap spontan. Jiwa ini tergantung isian. Kalau diisi ilmu seperti botol diisi air putih, yang keluar air putih. Diisi madu, yang keluar madu. Tergantung isian. Maka Rasulullah SAW memotivasi man sahalallahu tariqan ilal ilmi sahalallahu tariqan ilal jannah.
Barang siapa yang melangkahkan, memudahkan kakinya untuk kepentingan ilmu, terlebih ilmu agama, Allah mudahkan masuk surga. Rasul mah anti wadul, aslina. Maka istiqomah adalah kunciannya. Sahdan terkisahkan, saya punya kisah Mang Wan. Saya teh sok obrodnya. Iya. Orai tapa cari ngintilu kaditu. Ketemulah seorang kakek tua renta tinggal di hutan sebatang kara. Kerjanya neangan suluh, geus ngumpul bawa ka pasar tukeuran ku kebutuhan beas dengan sangu barter. Tapi si aki etanya ge di leuweung jauh jeung kampus, teu pernah sakola, dia berilmu. Satu ketika usum hujan jiga kieu pas rek neangan suluh, hujan nyuhan dong, nu gelo wae nyuhan, komo nu normalnya. Nyuhan dina gawir, di tebing. Lalu karena bajunya terbasahi, di keprukan, terdengarlah suara keprukan itu oleh sosok makhluk yang sedang tidur bernama harimau. Ya pentingna ilmu ya. Ngagerem tas di maung teh. Si Aki karena boga ilmu, kalem we Wallace. Aduh, punten cenah kagerewahkeunnya. Maklum maungna dongeng bisa ngomong. Henteuna naon Ki, asa digosen we, asa digoput cenah. Saya teh nunutan teh tuduh. Geus sababaraha poe teu manggih dahar Aki ngiuhan. Ah, asa digoput cenah ieu mah asa dikirim dahareun. Si Aki bereaksi tragis teh. Biasa. Oh laparnya. Tong ngadar aki moal piwaregeun. Tinggal kulit jeung tulang daging nyelap seutik-seutik moal piwaregeun guys. Kayak hujan turun ka imah aki. Dahareun loba dihandap. Si maung ge da boga hitungan. Ya heuh atuh mending ngadahar anu di imahna daripada ngadahar si akina moal piwaregeun. Ieu bukti si aki berilmu. Maung ge cicing. Tah hujan rahat. Dituturkeun ku maung nu tadi. Nu dijanjikeun rek dibere dahar. Nanti kita petik hikmahnya. Si maung jeung nanya eta geus deukeut ka imah si Aki, emang boga stok dahareun naon Ki? Ceuk si maung teh. Si Aki ngajawabna woles. Ai Aki mah hobi teh daging maung jeung kulub maung jeung gule maung. Manehna, anjir ieu mah rek ngajadikeun aing korban cenah. Kalem, malah Aki nu hiji mah geus dipencit diasakan. Nu hiji mah dikeueuman kene nadreum. Ah heureuy si Aki mah. Si maung nguliwet ka pipir imah si Aki ningali nadreum. Bener we, pas ngenteung di nadreum aya beungeut manehna. Maung edan lumpat. Goblok ieu Aki-Aki, teu heureuy cenah. Secara psikologi Kang Wan, ya. Tilu poe tilu peuting teu manggih dahar terus manggih kareuwas, apa yang terjadi? Salatri guys, ngadegdeg di korogaring. Ngalempreh we si maung teh. Si Aki ngaluarkeun tanaga teu ngalawan maung. Karena boga ilmu. Datang monyet. Apa monyet? Manya teu apa monyet? Monyet, tenyom. Ningali monyet. Si monyet ningali maung ngalempreh. Ngomong dong. Naon maung jiga aya kareuwas. Goblok panggih jeung Aki-Aki sakti cenah. Nu mana? Eta nu imahna anapeun gunung. Bageu are cau ka urang mah. Aslina, aslina ngan beuki heureuy cenah. Aing rek didahar cenah. Henteu gerayu urang ulin jeung urang aya batur mah. Naon jaminanana? Nyokot areuy hiji ditalikeun kana beuheung maung, hiji kana awak monyet, bising monyet rek marabkeun manehna ka si Aki. Si Aki kan jam terbangnya tinggi di leuweung mah apa suku dua suku opat. Aya nu ngadeukeutan imahna kocrek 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 si Aki nolol deui tina jendela. Nah hanya mawa teh hiji kan pesen teh dua. Apa yang disimpulkan? Goblok, iya marek maehan aing. Akhirnya apa yang terjadi? Si monyet kagugusur ku maung, maung paeh, monyet paeh tamat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naon iya? Matak dina surat Mujadilah ayat 11 ayat janji Allah. Hayang harkat martabat darajat naik, yarfa'illahul ladzina amanu minkum. Walladzina utuh. Ia dangdana di jam 10 ya. Sagala dipasangkeun. Malah di jam 3 subuh. Wala. Kadia teh jihad atuh. Ningakeun salaki ningakeun anak. Nya naik ojek bulu mata hiber balik deui. Handphone tinggaleun. Maka barang siapa yang wafat hendak mengejar ilmu dia syahid. Berat ieu teh nepi ka dieu diuk ieu teh. Saya perhatikan ini duduk ibu-ibu beberapa menit saya kajian dengan saya tinggali posisina, ayo nunggu beberapa kali ganti,
gubrak ka dieu. Gubrak ka dieu. Aya nu izin we nangunyar aya teu. Asam urat lo bangakan kol teu. Artinya manjada wajada bersungguh-sungguh pasti berhasil. Sampailah di sini dengan izinnya. Alhamdulillah. Baheula ketang manjada wajada teh aya mah manjada lajada. Ibu-ibu teh topi we nyekro terus rek ka masjid pabeulit paketna lawang pantau bayareun salaki. Rudet rea urusan dunia we tenangna. Kembali kata Sayyidina Ali, apa keutamaan ilmu? Ilmu mah ngajaga harta mah di. Ibu bade ilmu bade harta. Ini yang pernah ditawarkan oleh Allah kepada Nabi Sulaiman. Wahai Nabi Sulaiman, hayang harta, hayang ilmu. Sulaiman memilih ilmu, harta pun dapat. Awas, menebak, terjebak. Ibu boga salaki, hayang nu beunghar, hayang nu berkah. Nu berkah mah pasti beunghar. Sakeur keuheul ka si Lesti. Geus tong jadi gibah. Keuheul atuh mah curhat. Heu kan beunghar atuh, tapi kan dicabok. Semenjak itu Lestinya status sayang boga salaki ustad, langsung gua aing di unfollow. Sing aing jadi korban. Saya mah teu kasep di Mang Wawan kan payu. Beda jeung ieu GGM ganteng-ganteng mubasir. Pamajikanna teh hiji we. Perkuat pusat banyak cabang, juga material aya di mana-mana. Ya. Jadi mau kaya, mau berkah. Mau pintar, mau soleh. Orang soleh pasti pintar, tapi orang pintar minum tolak angin tinggalin naik iklanan. Matak mencari ilmu biar soleh, bukan buat biar jadi pinter. Fir'aun pinter guys. Sa'labah, Korun palinter. Tapi soleh teu. Maka targetnya kolakeun budak, targetnya ngan ilmu teh. Aya efek ngajina teh ngajinis ngajirim. Jadi memberikan solusi, maslahat, aya mencari sensasi. Aing S1, S2, S3. Ya, S3 teh sudah seri sorangan. Ya, saya belajar tentang ilmu. Punten brother, kunaon nu gelo weh nu beunang ku corona? Da geus gering. Geus ilmu deui wae. Lain geus gering. Jaga jarak jeung sasaha. Sok aya teh nu gelo ruang riung. Nya urang da teu gelo atuh jaga jarak jeung maksiat teh. Kunaon nu gelo teu beunang ku corona? Teu dipikiran. Ibu kamari nguriding nguriang lain ku covid jeung ku wabah lain. Ningali ikatan cinta si Andin hese ngajuru ngilu bebeten gegeran ngaca engke ruang tipi teh bau tai pamajikan ngilu busiat gegeran baperan bawa perasaan kadituna koperan korban perasaan baperan tambah koperan bagasi bahagia enggak sedih iya khotam ikatan cinta lupat karena layangan putus kabe jamenut kasalaki sieun salakina jiga si Aris baper ku si Lydia pedah indit ka Kapadokia jeung si Aris kabeh pro kasikinan durur lain wawunter udah heueuh caing teh kodaran tak eta covid teh kamari Mang Wawan saya Mang Dani covid kamari kosong piduiteun PSBB pekerja seni babak belur eueuh panggung Jumatan teu meunang pengajian dibubarkeun karena Jakarta lagi naik guys tong dipikiran kunaon nu gelo sehat teu dipikiran. Teboga sawah ge moyan we di sawah saha sia teh mah tara ribut sertifikat. Teboga kebon nongkrong we di kebon saha. Matak bablas. Sakapeung hareudang ngagoler we tengah jalan. Plat beureum ge mararepet ku si eta mah. Jir sultan pisan ce aing teh. Sakapeung kabita ku nu gelo ngan haroream leuleumpanganna sok rek karelo mah. Tapi guys, tak gelo-gelona nu gelo mentas mah culang cileung betul. Menyebut betul pernah gelo. Aing mah nanya kana gelo. Artinya ada kontrol di situ. Tak kontrol ulang mah ku elmu. Matak baca Quran teh urang mah aya mobil karasa seutik ka bengkel padahal mun diulik aya dina buku petunjukna. Maka wala taqu ma laisa laka bihi ilmun. Jangan kau ikuti satu perkara tanpa ilmu. Inna sam'a sungguhnya pendengaran wal absara penglihatan wal afida dan hati kana anhu mas'ula semua akan diminta pertanggungjawaban ieu teh kadieuna teh karena Allah karena oleh mun karena Allah saya can ngaji geus aya pucuk harum da karena Allah ieu mah efek samping aya korma nya disponsori oleh semua satu ofisial didukung oleh Mikomol Kopo Bandung dan para sponsor dan tenan lainnya
ieu efek samping keur macul mangih belut cokotong. Nu jomlo balik ngaji pangih jeung jodo cokotong. Tanya heula bikin salaki batur karena cuka cokot teh begitu. Rudet orang dia mah ya. Didoakeun boga hutang sing lalunas. Eueuh ka era Arudin kamu. Storina jalan-jalan tapi gaduh sametan. Lain amin kicil iroh. Tiap ngaji tiap amin teu lunas-lunas berarti. Lunas blender nyokot dispenser. Lunas dispenser karena hair dryernya blunder atuh ngayer lieur. Lain amin kicil. Tapi insya Allah, nya ku sabar mah kesel. Nya, jadi karena Allah karena oleh. Mun karena Allah menang efek samping. Tapi nu ulama karena oleh karena jeung karena oleh-oleh. Ieu pernah aya nasyidna, barang siapa Allah tujuannya niscaya dunia akan melayaninya. Aslina wani diriungkeun. Maka ulah disorientasi, ilmu ngabejaan. Ulah nuturkeun hiji perkara tanpa ilmu. Bising capek gawe teu kapake diteke. Diretur, di reject. Rudet teu? Rugi teu? Mentak wayahna urang nyaho takbir jiga kieu teh di mana, ruku jiga kitu teh di mana, sujud jiga kitu teh di mana, ulah taklid, ulah tuturut munding, migawe hiji perkara tanpa ilmu. Engkena capek gawe teu kapake diteke. Maka murek balik tong diengke-engke. Bising kaburu jadi bang. Oke, tulis yang status. Kalau mau berbuat baik jangan dinanti-nanti bising keburu mat. Sok rangkai bingkai jangan lale dan terbengkalai sebelum jadi bangkai. Kematian husnul khotimah. Ibu apa Mang Oded wali kota Bandung wafatnya di mana? Lain di mall, di masjid. Husnul khotimah. Tena naon ibu rek ulin kamu asal makal wudhu heula, komo usum virus, sanitizer mah leungeun hungkul. Wudu mah nepi ka siku beungeut ceulit sirah jeung suku sakti. Saya teu meunang covid 2 tahun, teu meunang. Pernah ketang pas delta hilang penciuman 3 poe. Ah jempling we. Cageurna teh jam 1 peuting ka ATM nyokot duit numpang anyarna anjir. Langsung balik deui. Istri saya merinding pas delta. Beb, saya panggil istri saya beb, beban. Tuh ngingil wae. Jadi asa nyanu. Nya. Istri saya panggil saya Sai, Saiton. Istri saya curhat, ah cenah aku merinding 9 hari nyeri awak. Wah terindikasi, hilang penciuman enggak? Kan masih ayah ciuman mah, jadi aman curhat. Ya, jadi tong di pikiran saya tahu. Ya, tak kunaon ku wudu, berwudulah sebelum di wudu. Reka manawe wudu, Mang Oded karena kebiasaan ke masjid, wapatna di masjid. Ibu ngaji-ngaji, tapi TikTok lebih dominan. Udah bawa lama TikTok teh di Lebuan atuh. Nah ya nama di laguan. Oh di kotok ya teman. Nu urang paur ibu maot ke TikTok. Sakopo, ear, viral. Si ibu eta maot na ke TikTokan. Tong gibah, cain teh nyawa di mana. Eta ambulana didengekin teh. Slebel, slebel, slebel. Anjir ya man dikubur nage kudu dicitayem man. Jeng si bonge. Bukan kematiannya. Sedang apa kita dijemput malaikat maut. Raja-raja mati, rakyat biasa mati, orang kaya mati, orang miskin mati. Daun sambu dipetikna nu ngorakene, loba orok nu mah. Aya teh Ustaz nu kolot can manaot turunan bako eta mah. Da bako nu dipetikna geus kolot mah. Jadi bukan di situ masalahnya. Ilmumu ada enggak? Dang kege mang loba nu ditanya di kuburan teh, lain man robuka wa imamuka dalam satu riwayat mah, ma ilmuka, apa pengetahuanmu? Apa ilmumu bihadar rajul tentang lelaki ini bimakna Muhammad yang diutus untuk menjadi contoh manusia nyontoh ka dieu teh ngikuti eksempel teh matak mun pesen sesuatu teu ngikuti pola di reject ka kudu pesenna. Saya punya contoh di sini pentingnya ilmu. Mun rek lebaran kan mareuli baju aya nu ngaput oge kan. Aduh hayang cenah planel juga Ustaz Epi ukuranana nanaon sok boga bahanna meuli cigonewa. Datang ke tukang kaput, tapi punten si ieu teh pupunukan, bongkok jelemana teh, hayang baju jiga urang, nyieun ka tukang kaput ku, diukur ku tukang kaput panjang lengan, lingkar pinggang, luas bahu, jeung nu ngajendulna diukur, ditulis. 3 hari singkat cerita beres eta baju. Apa
apa yang terjadi, mengapa tos rengse, alhamdulillah diajaran di ruang pas, biasa meli baju timon nyingsat, pungsat, ia mengepas, tapi cek nunyena, mana titasa nyen wadah ia ngahina aing cenah goblok, ameh saya cek nunyen, cantang tu saya cek nu pesen, matak dina ibadah kulu aya ilmu, ameh teu mawak karep sora, mun meli kopea seret, tong disopak sirahna sia teh. Ganti kopeahna. Quran mah wantun geuleuh, teu wantun ulah geuleuh. Ti dituna sakitu. Mangga teu ngabatikeun. Matakna lamun urang katabrak kereta, nyalakeun kereta salah urang. Kareta mah geus puguh jalanna. Tadi dinya pentingna ilmu teh. Matak hirup mah kudu jiga kereta api, mangawan. Telat tinggalkeun nya. Ngahalangan tabrak, siap. Kudu kitu disiplinna. Saya pernah nyeri hate ku kareta rek ngaji ka Jakarta, telat 5 menit ditinggalkeun. Cir nyeri hatena mangkaning menang meuli. Sukan mah rada gancang, telat 2 menit eueuh toleransi ditinggalkeun saya tahu basa-basi. Aing nyeri hate subuh kareta can datang aing geus ngabedega. Kareta datang aing lulumpat. Ngarasakeun kumaha perihna ditinggalkeun. Sa stasiun goblok cenah. Taulah kitong. Jadi yang penting ilmu tanya, pakat kata Sayyidina Ali, ilmu itu menjaga, tapi kalau harta itu dijaga, ilmu itu disampaikan berkurang malah bertambah, tapi kalau harta dibagikan berkurang secara jat, maka mending ilmu mending harta. Sok ku ilmu mah bakal benang nanaon ge asli na tong boro akhirat dunia ge man aroda dunia bil ilmi arodal akhirah bil ilmi tong boro kahadean mangwawan. Nyieun kajahatan wae make ilmu mah teu kudu ripuh. Tanda tangan 100 miliar kuleungeun. Tapi coba mun nyieun jahat teu make ilmu. Maok nyumput di gemrong reungit, nyopet di nubeus sana ngagenok disangkana duit loba padahal bako. Diteungeulan ku sadamri. Bodoh maokna teu make ilmu lain keur nganjurkeun mun rek jahat make ilmu saking utamana ilmu. Ren, apalagi dalam urusan ibadah kepada Allah. Maka Rasul diutus untuk menebar ilmu seperti layaknya hujan yang turun dari langit yang menimpa bumi, lalu bumi yang mana yang ditimpa air hujan itu tergantung mun taneuh lembang tumbuh tetumbuhan yang bisa dipetik hasil di tuai buah. Taneuh subur berarti. Aya taneuh nyangkrum di kopol loba tah jalan jak-jeklok menampung air ketika hujan turun masih bisa dimanfaatkan. Tong dikihan cek tadi sing diinum ucing, diinum anjing, manfaat keneh. Jelema rajin ngaji, ngan teu manfaat bagi dirinya, hanya menampung ilmu. Berarti kitu cai nyangkrung. Teori we kabatur, entrepreneur, motivasi, tapi dirina tidak mencerminkan dia yang memiliki ilmu itu. Nu parah mah teu kapangaruhan, hujan turun teh cai teh lewat beton berarti si eta mah. Amun taneuh mah cadas. Kalaupun melahirkan sesuatu, menumbuhkan sesuatu, lumut diinjak bikin terpleset orang. Cik urang konversi. Saya mau tanya, ari urang du diciptakeun di mana? Di nunaon? Sepakat? Letak tong gede hulu bising teh asup helm, urang teh dulur. Dulur jeung cengcelengan, dulur jeung coet. Aya jelema nu jiga coet, aya nu disaritem nangkarak we nungguan mutu datang. Di nu taneuh eta ge. Aya jelema jiga kenteng, aya moyan we. Antara ayah kenteng luncat pas hujan, curhat pas panas, didinya we memposisikan diri, gendak kenteng. Ayah jelman jika kenteng, ayah batur ngaji, iya mah moyan, batur jumahan, iya mah moyan, ditanya jika nu bener, mana lini lupa ngajian jeng jumahan, alhamdulillah istiqomah, tara kagoda kunu ngaji, tapi mah kenteng. Ayah jelman jika bata mah mun disimpan dirinya, cicing, we candi bongkar mah, saya jelman ke cicing, we kahayang. Cik atuh da urang mah jelema teh tina taneuh jadi jelema tugasna ibadah. Tugasna khalifah kudu boga ilmu mimpin teh. Tugasna lu dakwah. Nya. Matak urang tong sombong, dulur jeung kenteng jeung taneuh jeung kenapa sujud itu? Sujud itu timur rindu kepada asal muasal kita diciptakan. Maka bedakeun urang teh jeung makhluk nu disebut nu tadi nu lain. Kunaon bedana? Ku ilmu. Maka jelema dibere akal, sirahna diluhur, beda jeung munding, munding mah sajajar jeung awak, lamun lapar sirahna kahanap,
artinya sirahna nu diatur ku beuteung. Beda jelema mah beuteungna nu diatur ku sirah, daharna make ilmu bismillah heula. Ame jadi bernilai ibadah. Ai domba dahar jukut sok bismillah tara Bu. Tong dijawab ai teu pernah jadi domba. Ari hayam dahar huut bismillah heula teu. Keun we da hayam ngan urang mah ngadahar domba dahar hayam kudu make bismillah. Karena domba hayam jeung jelema beda. Domba hayam mah maotna ukur bilatungan, urang mah jelema aya balitung. Ta eta kunci kudu make ilmu teh nya. Matak bridging nama sakitu emang Wawan. Meh teu saarah teu asa jumahan bising anu bade naros. Yang pertanyaan bagus ada bonus dari saya spesial. Nah. Yang pertanyaannya bagus boleh pulang duluan. Cik. Sok mangga Jumatan Bu. Bapak pilih bade aya patarosan kanggo Ustaz. Tukang putu ieu teh ngahiung we. Mangga pilih aya nu naroskeun. Mana naros? Ibu, bapak, kengeng hadiah lah. Mangga, oh iya. Kanannya ya. Teh ke dia teh. Siap. Sebelah mana, sebelah mana? Sebelah sayap. Sok. Ini teh seragam memang. Atasannya coklat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mic-nya deketin, mic-nya deketin. Perkenalkan nama saya, Ibu Nining. Kedengeran tuh, kedengeran? Kedengeran. Saya mau minta semacam apa ya, petunjuk atau apalah gitu. Misalnya di keluarga ada anak yang belum melakukan sholat. Itu harus gimana sebagai orang tua atau yang intinya sebagai ibu gitu ya. Yep. Atau ada doanya atau gimana gitu. Saya mohon petunjuknya dari yep. Pak Ustadz. Tapi ibu sering mengingatkan gak? Sering, okay. Alhamdulillah sering. Siap. Sok, satu orang dulu ya. Jadi si putra harus cair oge cenah pilih anu bade. Ini problem memang. Ini kuatnya diawalkan nih. Pendidikan itu enggak bisa pendadakan, harus pendudukan. Barudak ayeuna mah Bu, teu bisa ku pidato, kudu ku conto. Teu bisa ku ngahuntu, kudu dibantu. Teu bisa ukur ngawaos kedah ka hartos, karaos, kabuktos ku dibantos. Ini kesulitan matak si ibu nanya ge. Kumaha Ustaz tip and trick memberikan tahu kepada anak supaya rajin sholat. Hiji ku conto, tong ku pidato. Jadi ibu selalu sering sholat di kamarnya. Karena barudak ayeuna mah ngalawan jiga ka bapana. Jang ka masjid. Ari bapa, bapa mah kagok Persib. Ah abi ge kagok ku bapa. Ka masjid henteu rudet heueuh teteh. Jadi barudak ayeuna mah kudu ku conto Bu, ulah bentik curug balas nunjuk, capetang balas miwarang. Ni kuatnya nih. Pendidikan enggak bisa pendadakan, harus pendudukan. Terus nu kadua, budak teh lain nu urang. Budak teh nu aul bejakeun we ka Allah anu gaduhna Bu. Abi mah urang mah sebatas katitip Robbi habli minas solihin. Ta eta doana. Hanya doa yang merubah takdir. Ya Allah solehkeun pun anak. Diwartosan mah atos, tugas abi beres, ngan abi teu rido mun pun anak turunan abi asup neraka. Robbi ja'alni muqimas shalah. Ya Allah jadikeun ieu budak sing jadi ahli sok. Beres tugas ibu mah. Tah ieu ge doa kolot. Si mama mun ngamek milihan kata-katana juara. Ibu kan sok saceplakna matakna kudu aya ilmu, rek ngamek ge make masok ngaji jadi ngamek ka budak ge make ilmu. Loba ibu-ibu ngambek ka budakna Kalimantan jiga kieu. Siam mah jiga bapa siam monyet. Cek anakna teh aing mah bet kawin jeung Sun Gokong atuh. Jadi anakna keras sakti. Awas moal rubah awakna jadi monyet tapi minimal kalakuanana. Tah ibu ku ibu sering dipelong, ditiup mun-munanana komoker sare. Ya Allah, lembutkan hatinya. Jadikan dia orang soleh, anak soleh, ahli sholat. Rabbi habli minas sholihin. Rabbi habli hukma wa alhikni bis sholihin. Rabbi ja'alni muqimas sholah. Tekudu nyahun. Tiupkeun angin dos. Abi minang diletak tarang ku si mama. Saking ngelangna si mama kanu dilahirkeun anak. Kusabab ngalahirkeun teh nyeri. Mama embung nyeri dua kali. Geus nyeri ngalahir. Bejaan sudah. Ikhtiar mah usaha. Ya. Ikhtiar perbuatan rezeki aya perubahan kejutan hanya doa. Ya. Kang Wawan.
Pasihan? Ya. Mangga. Mangga. Nu tadi pasihan heula. Nu mana? Nu ibu nu tadi yang ngasih pertanyaan. Tapi ada pertanyaannya biasa. Oh. Ya. Ya. Kela ibu teh setis situ absen. Ya. Berarti mau king hadiah. Sape yang harus? Tong dieu ya. Kang Evi. Siap. Kapungkurnya pun anak teh kan sok kes. Kirang caket Bu. Ya. Sama saya teh kalau dia teh lagi main PS, saya susulin ke tempatnya suruh sholat dulu. Yuk kita pulang sholat dulu gitu kan. Yeah. Mau asar, balik lagi. Susulan. Maghribnya keluar lagi yeah. Sebelum baca Quran teh gitu. Susulan deui. Terus anak saya teh, iya, sama anak saya teh bilang gini. Ya. Mama, jangan disusulin atuh, udah saya teh udah malu, udah gede katanya. Yeah. Malu kenapa? Saya suka dibilangin sama teman-teman teh anak mama gitu. Yeah. Jadi saya teh kan gimana tah harus saya jawab ke anak saya gitu. Siap. Ada komitmen, Bu. Mama abi isin disusulan wae ku mama ku barudak sebut anak mamanya salat atuh. Sok daripada ku mama ieu tempat PS di jeung Masjid Al PS sok. Leuwih era. Sok jadi bukan tidak boleh main PS tapi ingat waktu salat. Berapa poinmu dari PS yang kamu mainkan sehingga kau meninggalkan sholat? Iya. Eta teh Bu efektif mah ieu mah pengalaman abinya Bu, mun jelema geus hese di omongan, sholat we di hareupeunana. Salaki hese hudang sholat we di hareupeun awakna tong make ruku tong make sujud. Insyaallah neje, ya goblok nganggap aing jenazah. Abdi mah misah nu paseage tara ku omongan. Sholat we. Jadi ku contoh Bu, sampe nu pasea teh bubar sorangan, bubar anjing anu sholat tuh. Da kitu ceuk ayatna ge wasta'inu bisabri wasalat. Ibu teu kudu ngucapan, ibu nyanak sajadah sholat we hareupeun komputerna. Mau aya protes anak mama itu ieu. Mama mah sieun budak asup neraka. Sakitu we di pusat mah berat. Ya. Ya, mangga teteh anu paneng, anu paneng, play dieu teh. Kumaha ceuk mun main PS nempel nya? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Haturan Pak Ustaz kumaha dawuh? Siap, Umi. Ini pertanyaannya bebas, Pak Ustaz? Bebas. Begini Pak Ustaz, saya mau bertanya, apabila ada seorang orang tua yang melakukan KDRT terhadap anaknya. KDRT. Betul. Oke. Okay. Psikis misalkan ya, Pak Ustaz ya. Terus misalkan anak tersebut sudah dewasa, terus menikah, melakukan KDRT yang pernah dialaminya. Ya. Apakah itu termasuk dosa jariah untuk orang tuanya? Dan bagaimana Pak Ustaz biar menghindari dari dosa? Oh siap. Terima kasih Pak Ustaz. Sebelumnya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma inni a'udzubika min mudhillatil fitnah. Ini fitnah ya, yang harus dibenahi dengan ilmu. Kata Nabi la takdob. Jangan marah. Walakal jannah. Kalau kamu ingin masuk surga, syaratnya satu, jangan marah. Kurang kadang tersadar budak jadi pelaku KDRT, nyanyi ada di contohan bukolotna. Ini yang terkecil. Mamah mata hayang boga budak karede amek, awas ya mun gede amek. Eta mamah kenaon. Mamah mampu boga budak karede wadul. Beres gitu, ayah telepon di sada. Ma ini ada telepon mah. Reka sareka mamah bilangin gak ada. Berarti sedang mendidik secara otomatis. Iya mah kan pernah dicontohan ku bapakna, nya otomatis tuh DNA eta mah. Eta mah kudu istighfar berjamaah, ikut kajian seperti ini, maka judulna tolabul ilmi, hege eureun sorangan geus ngartieun mah. Mun ku abi dibere pengertianana, A, indung maneh teh awewe. Pamajikan maneh ge awewe. Mun maneh nganyinyeri pamajikan maneh, sarua jeung nganyinyeri hate indung maneh. Kayak geus di jero karasana mah, hese beberesna. Matak si rizki ge ceuriknya, mun teu dicabut perkara mah bubuk. Hmm. Matak lebih baik mencegah daripada mengobat. Tah solusina teh nu keur digawean ayeuna tolabul ilmi, keng remnya lira insyaallah. Leuwihna ku doa, ya Allah jauhkeun murang kali abi tina fitnah. Eta teh kare ka DRT, can ka DRW, ka dituna ka lurah, ka camat, ka bupati, rudet teh pokona. Ya, ini Bu, ada cemilan Bu agar tidak terlalu penat ya. Ya, mangga. Kang, Kang Otep dari bapak-bapak nih, dari bapak-bapak. Tapi kelak sekedap Kang Wan, sekedap. Iya ada email masuk. Ah, email. Kita bacakan dulu. Ya. Oh. Ini yang harus bacakannya Kang Evi. Kang Evi. Kang Evi. Email. Email ini ada email. Oke.
biar ada bekas. Ya. Saya sok era kuluak, luak mengising nawe jadi kopi. Manya orang diuk di mual wajib hendak sholat sunat itu disuruh pindah tempat biar ada bekas kebaikan. Biar ngajina ngajinis, ngajirim dan berbekas. Kami mengajak seluruh jamaah untuk berdonasi yang akan dimanfaatkan untuk pembiayaan operasional dakwah. Semua satu manajemen dan meminta panitia tim untuk melakukan sundukan sambil acara berjalan. Ya. Pertanyaan jalan nanti ada sunduk keliling ibu. Yep. Tong sieun miskin gara-gara berbagi, tong sieun malarat gara-gara sedekah, eueun nu miskin gara-gara sering bersedekah. Unpik unpik alaik, nanti Allah yang menggantinya. Sodaka. Sok, pertanyaan terakhir. Ya. Sambil sunduk sambil kita pertanyaan-pertanyaan. Ada lagi laki-laki. Oh, boleh berdiri berdiri. Dibuka maskernya boleh? Ngora kene. Ngora kene geus loba kasieun. Ya, assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Dari mana, Kang? Abdi Roni Irawan. Abdi ti buah batu, Kang. Siap. Abdi bade bertaros, Kang. Siap. Sata acana kumaha carana agar kita sebagai generasi muda untuk beristiqomah dalam berhijrah. Oke, itu Kang. Siap. Terus kalau dilihat dari segi lingkungan, lingkungan semacam apakah yang mesti kita jalani agar lebih memudahkan atau meningkatkan rasa beribadah kita? Siap. Terima kasih, Kang. Ini pertanyaan sering muncul di kajian-kajian kita ya. Bagaimana tip and trick supaya stay on the track? Istiqomah teka bawa ku cakaba-kaba. Satu kunciannya, ingat mati. Kadituna ingat Allah, ingat mati. Allah dulu, Allah lagi-lagi-lagi Allah. Tong loba dedengean. Tong loba ngadengen, nu teu perlu didenge. Mun hayang istiqomah. Karena penyakit datang dari apa yang didengar. Urang karek diajar hijrah ke masjid, dua lengkah langsung enu komen. Si anjing ke masjid, goblok. Jingkang tong. Jangan ingin dinilai, yang penting bernilai. Matak saya awal-awal make kupluk, trik, ame teloba dedengean. Tului urang adan, si eta edan adan. Tului urang bijian na TV, si goblok jadi ustad. Kalau berhijrahnya karena manusia, anda berhenti di situ. Tapi mun berhijrahna karena Allah, insya Allah. Kenapa lelah? Karena tidak lillah. Kenapa hijrahnya mengeluh? Karena tidak mengAllah. Kenapa hijrahnya tidak bertahan? Karena tidak bertuhan. Itu kunciannya. Ingat Allah, ingat mati. Selesai. Nah, bagaimana Ustaz? Untuk bertahan, cari lingkungan yang sefrekuensi. Karena doa nage Robbi habli hukma wal hikmi bistolihin. Teu bisa soleh sesoranganan. Tapi kudu aya lingkungan yang seperti ini. Insya Allah semua akan indah pada waktunya. Keep istiqomah. Doana ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinik wajat yang membolak-balik hati tetapkan hatiku pada agamamu. Kuy. Hiji deui mangwan hiji deui. Sebelum ditutup dengan doa karena ada hiburan lagi ya Mang Deni Java Jeff. Satu lagi ya. Siap. Teh. Oh iya jangan lupa tonton di YouTube channel TV Harmony dan share, like and subscribe ya. Ini ada kita diliput oleh TV Harmony. Siap. Cek, cek, cek. Cek. Ustaz, saya mau tanya. Tokerna beak. Tokerna beak. Kang, kang. Tau. Nah. Iya weh sekali emang ya. Steng-steng. Saya punya teman, dia nikahnya sudah 10 tahun, masih belum punya anak. Terus ada saudaranya kasih anak. Dan teman saya ingin kartu keluarga semuanya atas nama teman saya, jangan atas nama family lain gitu. Itu gimana, boleh tidak dalam agama gitu? Kadang abdi ge sok nginyum kartu keluarga nu lain eta teh. Eta mah urusanna lain jeung agama, jeung pamarentahan. Kadisduk Bu. Kadi
kadistuk. Tapi nggak boleh sebetulnya mah, karena nasab itu jadi kaitannya jeung waris. Waris. Makanya nggak boleh mempermainkan bin. Ya, itu secara spontan dan sepakat-sepaket tidak boleh. Kenapa dalam Islam ada wawan hanura bin, epi bin? Itu untuk membawa nasabnya. Lamun dipihapkeun karena keluarga batur, rugi nuboga kartu keluargana, teudunan. Teudunan nyeuna gitu maksudnya. Yeah. Jadi enggak boleh. Ya, simpel nama gitulah. Ini hujan lagi turun. Yeah. Ada beberapa kesempatan mustajab doa. Satu sedang safar, dua sedang memiliki wudu, tiga hujan sedang turun. Dan kita akan berdoa semoga kaitan dengan tema menjadi terjewantahkan dalam kehidupan sehari-hari yang menjadi akhlak kesananya dan menjadikan kita jalan masuk surga. Yuk, sekali saya, sekali semua. Allahumma. Allahumma. Ya Allah. Ya Allah. Nawir kulubana. Nawir kulubana. Cahayai hati setiap kami. Cahayai hati setiap kami. Binuri. Binuri. Dengan cahaya. Dengan cahaya. Hidayatika. Hidayatika. Petunjukmu. Petunjuk. Sama. Sebagaimana. Nawartal ardo. Engkau cahayai bumi ini. Binuri. Dengan cahaya. Samsika. Mataharimu. Abadan-abadan. Selama-lamanya. Rabbi. Ya Allah ya Rabb kami. Zidni. Tambahkan kepada setiap kami. Ilman. Ilmu. Warzukni. Dan rizkikan kepada setiap kami fahman, pemahaman. Allahumma, ya Allah, inni, aku, as'aluka, memohon kepadamu, ilman nafi'an, ilmu yang bermanfaat, wa rizqan thayyiban, rizki yang baik, wa amalan mutakabbalan, dan amal yang diterima. Doa hujan turun, Allahumma, thayyiban, nafi'an. Ya Allah, jadikan hujan ini bermanfaat bagi kami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Saya tutup dengan pantun Ibu Udunan, cakep gitu nya. Kaseke panjang kaseke pondok. Pamprokna di cicitu. Ceramah marek panjang rek pondok. Anger amplopna mangan sakitu. Ka cicitu meuli kopea. Sakitu we ah. Hiji deui aya tomat aya peuteuy. Tamat euy. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.